Salli ala sayyidina Muhammadin Nabiyil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahuda ila yaumil jaza. Amma ba'du, Allahumma aftah alaina putuhal arifin. Allahumma aftah alaina putuhal arifin. Allahumma aftah alaina putuhal arifin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli silsilatihi. Suma ila arwahi arba'ati a'immatil mujtahidina wa muqallidihim bid-din wal ulama'il amilin wal fuqaha'i wal muhaddisin wal qura'i wal mubasirin wa sadati sufiyatil muhaqqiqin wa tabi'ihim bi ihsan ila yaumiddin. Suma ila arwahi syaikhina wa masayihihim wa jami'il mu'allifil kutubil ladina ta'allamna wa 'allamna mu'allafatihim khususan mu'allif hadal kitab wa syaikhina. Allahumma billahum marhamhum wa'afihim wa'afu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi madkhalahum bi barakati umil Qur'anil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لنا ولوالدينا آمين. Berkah Fatihah kanggo wargi-wargi orang sadaya nu ngantunkeun minggon-minggon ayeuna seueur pisan wargi orang terutama di kalangan kajabi nu kapamangaroko eta mah mangalah benten ai lokomotif mah kedah ngebul wae. Mangga urang lajengkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Masih nu kamari teu acan tuntas. Kurang diteraskeun logatna heula. Wa rupa ma'abaro jeung terkadang ngabahasakeun, ngabahas. Anhu tina itu maqam. Sahaman jalma wasala anu nepi man ilaihi kana itu maqam. Kana itu martabat.
wa tahaqqaqa jeung narima nyata itu maqam itu man fihi dina itu maqam wa dalika jeung ari itu nu dicarioskeun naon aya mah tegasna perkara bukira dicarioskeun ma minal halaini nyatana tina dua tingkah eta multabisun anu samar aya tabisun narima samar itu dalik payun kapayana eta ya tabisun narima samar naon alparku bedana misahkeunana baina hali hada antara tingkah nu ieu au hali hada atawa tingkah nu ieu illa ala sahibi basiratin kajaba kanu ngabogaan awas paningal hate painahu mangkasanya na kalakuan jeung tingkah layak pate samar alaihi ka itu sahibi basirah lianahu kanasanya na sahibi basirah eta yaro ningali itu sahibi basirah pil kalami dina cariosan suratal mutakallimi kana gambar kana rupa anu nyarios albatinati anu sa anu nyumput nu batin wama sareng perkara huwa anu ari itu mutakalim alaihi dina itu ma min kamalin nyatana tina kasampurnaan au naqsin atawa tina kakurangan wa alamatul awal jeung ari ciri nu awal nu sampurna eta ayya jida mendakan itu sahibul basirah alfaraha kana bunga wal istibsar jeung kana tegesna bunga marahmai inda ta'biri dina nalika nyariosna nalika ngabahasna wa atidomil amri jeung ngagungkeun urusan wastihsanihi jeung ngaluskeun amri likaunihi karena kabuktian itu mutakalim eta pibabadihi dina ngamimitian itu amri wa qoribi ahdihi jeung deket waktuna itu deket wa qoribi ahdin jeung deketna zaman ya baru ayuh biru nu ngabahasakeun atawa bigoirihi kasalianti itu mutakalim bihilapisani kalawan berbeda jeung anu kadua painahu mangkasayana sani taya takalamu nyarios ieu sani pihidina itu dalik kaadatihi seperti kebiasaan mutakalim pikalami dina omongan mutakalim bigoiri kabaturna mutakalim ben panjang teh hadirin jamaah pangaosan sanggem kamari jalmi teh aya anu ngabahas kana hiji maqam bari canepi kana eta maqam aya oge jalmi nu ngabahas kana hiji maqam bari geus nepi kana eta maqam jalmi ngabahas kana bahasan zuhud aya anu geus nepi kana tingkat zuhud aya nu teu acan jalmi aya nu ngabahas kana waro kana api aya nu tos dugi kana tingkatan api aya nu teu acan jalmi ngabahas kana bahasan tawakal aya nu geus nepi kana tawakal aya nu acan jadi si pembicara itu sendiri tentang apa yang dibicarakan aya nu nyampe aya nu henteu memang dua tingkah ieu susah membedakan dua tingkah ieu susah membedakan mana nu geus nepi ka tingkatan juhud mana nu acan da ari ngabahas juhudna mah sarua
nalika ngabahas tawakal, mana nu geus nepi kana tingkatan tawakal, mana anu teu acan dari bahasan tawakalna na masami. Samar ieu teh. Ila ala sahibil basirah, kecuali ka jalmi anu ngagaduhan pandangan batin nu tajem. Ngagaduhan pandangan batin nu tajem pasti tiasa ngabentenkeun. Mana nu sekedar transfer ilmu, mana nu memang dia sendiri sedang melakukan perjalanan dengan ilmu itu. Mana anu ukur sakadar ngabagikeun ilmu, mana anu keur belajar mendalami eta ilmu. Kan si pembicara ge panginten rupi-rupi. Cenah panginten dan nuju dibahas. Aya nu ngabahas tawakal. Tapi ngan sekedar transfer ilmu. Ukur sekedar ngabagikeun ilmu, bari dirina sorangan ge canepi kana tingkatan tawakal itu sendiri. Minimal keur nalika ngabahas tawakal, canepi kana tingkatan tawakal. Jeung aya jalmi anu ngabahas bab tawakal, bari orang itu sendiri geus nyampe kana tingkatan tawakal. Minimal keur ngabahas, jiwana keur tawakal. Ieu samar ngabedakeunana sesah. Kecuali jalmi-jalmi nu awas mata batin. Saur musannif sare penjelasan dina ieu kitab, aya bentenna tiasa ditinggal tina pandangan batin. Oh, jadi orang nu can bisa make mata batin mah nu penting mah rame bae. Aya bentenna. Nu jadi pembeda mana antara anu sampe jeung nu can nyampe? Mungkin sentuhan kanu ngadangu ge benten. Sentuhan kanu ngadangu ge benten. Mencek bahasa RW Cikuman mah aya nepi ka ngegeter kana hate cenah. Eta bahasa nu ngadangukeun. Ketika seseorang menyampaikan masalah, menyampaikan pembahasan tentang satu makom, baik makom tawakal, makom waro, dan makom-makom yang lain, makom zuhud, begitu disampaikan terasa ada sentuhan, ada getaran, kontak, nyetrum lah. Itu salah satu cara, salah satu bukti bahwa si pembicara sedang ada dalam posisi apa yang sedang dibicarakan. Saur musannif mah di dieu katingali aya farhun, ada kebahagiaan. Jadi si pembicara itu sendiri merasa bahagia, semangat. Istibsar marahmai. Membicarakan tentang zuhud, ada perasaan anu gembira dengan membahas zuhud, ada perasaan semangat dengan membahas zuhud, ada sentuhan kolbu kasih pengka mustamina. Itu ciri orang tersebut sudah sampai. Dan ketika membahas masalah sedekah, membahas masalah waro, membahas masalah qanaat, masalah zuhud, datar si pembicara itu, datar, nggak ada perubahan. Si mustamina sami, teu aya perubahan. Nu koret anger koret, nu kebluk anger kebluk. Itu kemungkinan si pembicara itu sendiri belum sampai kepada apa tingkatan yang sedang dibahas. Nah, iya, saya jadi pencerama teh.
Jadi saya nama ngabagikeun ilmu teh kudu kurut make, tak kitu nu mahalna mah. Aing ngabagikeun baju ku kurut, aing ngabagikeun ilmu nu weuteuh kitu. Kuluna mah lamun rek ngabagikeun ilmu teh nu kurut, nu selecek. Balas dipake. Ah mun ngabagikeun baju nu weuteuh. Keun we baju mah nu weuteuh geus leuwih alus kan? Hadirin, memang perlu perjalanan. Nah, dina kitab alit, dina kitab sapina, aya ilmu yakin, aya ainul yakin, aya hakul yakin. Namun dibahasakeun kitu mah sulit dimengerti ku Bapak Ibu. Wah, bagian santri eta mah. Kurang dipermudah. Dan hadir sana santri sadaya. Lamun ka santri mecekap gitu. Ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Jalmi nu aya dina ilmu yakin. Jalmi nu aya dina ainul yakin, jalmi nu aya dina hakul yakin, itu tingkatana benten. Naon latu ari ilmu yakin? Nyaho kana sesuatu kalawan teu bisa dirobah. Naon ainul yakin? Perjalanan untuk mencapai apa yang kita ketahui. Naon ari hakul yakin? Geus nepi ka titik apa yang sudah kita ketahui. Contoh, mun enjing-enjing wayah ieu ningali kapalih kidu wet kabali kaler wetan, ningali aya Gunung Salamet, leres. Sadaya terang, oh itu Gunung Salamet. Aya nu mosting wae. Berarti Bapak Ibu tos ilmu yakin karena ayana Gunung Salamet. Ilmu yakin. Terus we aya nu panasaran, terutama nu gaduh kendaraan, gaduh semangat tinggi, peturing-peturing sejati, mangkat ka ditu rek ditempo jika kumaha ai Gunung Salamet. Anu naik motor, naik sepeda, naik mobil, wah peturing-peturing we nu geus siap tantangan. Itu ngaranna ainal yakin. Itu ainal yakin. Keuning jauh yang namanya perjalanan untuk menempuh sesuatu itu perlu waktu, perlu pengorbanan. Begitu sampai ke Gunung Salamet, naik ke puncak. Oh iya, geuning Gunung Salamet teh melelahkan, tetapi apa kepuasan batin kita rasakan, itu ngaranna hakul yakin. Ilmu yakin maka karek nyaho itu teh Gunung Salamet. Ainal yakin ditempuh nepi ka mana hayang apa jika kumadatiahna Gunung Salamet sampai ke puncak ditincak gunung, tah ieu Gunung Salamet hakul yakin ngaranna eta. Urang apal tentang zuhud. Zuhud teh saur kamari lain miskin. Zuhud teh lain sangsara. Zuhud lain teu boga baju, lain teu boga harta, tapi zuhud misahkeun hate tina dunia, tegasna teu kahalangan Allah ku dunia urang. Naon nu dititipkeun ku Allah berbentuk dunia teu ngahalangan karena pengabdian urang ka Allah. Ibadah teu kahalangan ku sawah, ibadah teu kahalangan ku duit, ibadah teu kahalangan ku pangkat, ibadah teu kahalangan ku anak, ibadah teu kahalangan ku pamajikan, ibadah teu kahalangan ku salaki. Tak eta ngaranna zuhud. Kajun sawahna upluk aplak, salat mah jong-jong we teu inget we kana poe pare. Itu zuhud. Kajun ukur boga bawon setengah karung keur salat, inget we sieun ku hayam teh. Mun kaning teu dituruban ku amun breg hujan, sepanjang salat inget we kana pare. Eta jelema teh zuhud, geus boga pare saukur satengah pusri ge. Hubbud dunya
nepi ka Allah dipopohokeun, Allah dinomorduakeun. Ingat kene kana bawon ukur setengah pusri dibandingkan jeung ka Allah anu merena. Jadi juhud eta ilmu yakin bapa tos apal. Wah, eta juhud. Ah, rek ditempuh. Bapa mencoba menjalani proses dengan cara apa? Berlatih terus cukup ditempuh, sholat dunia ditunda, Allah nu agung. Ketika panggilan akbar dipanggil, panggilan nu agung memanggil, tinggalkan segala, idal tempuh, ditempuh. Ketika berhadapan dengan dua pilihan antara panggilan dunia jeung panggilan Allah, kita lupakan panggilan dunia, kita tempuh panggilan Allah. Nah, itu bapa nuju perjalanan menuju apa yang kita yakini. Itu proses ainal yakin. Urang nyekel duit, aya nu jajaluk butuhkeun pisan katinggalina. Urang teh golosor dibikeun. Itu perjalanan. Ya cenah berat kiai, ari hayang nepi ka tujuan kudu aya pengorbanan. Ieu mah hayang nepi ka tujuan mung berkorban. Geus merasakan lezatna juhud, geus merasakan indahna juhud, geus merasakan betapa Allah memberikan sesuatu dari kesuhudan kita, baru kita merasakan ieu geuning nikmatna juhud teh. Itulah yang dikatakan hakul yakin. Proses perjalanan ngarana ainal yakin, tahu bahwa juhud itu baik ngarana ilmu yakin. Urang ngalolobana teu da apa wungkul ai prosesna perjalanan teu nempuh ikiraha nepina teh. Arek diajar juhud, dompet dibawa ngahaja ka masjid. Teundeuna kantong atau sabat sholat teh, aduh itu dompet na kantong, teu kira juhud. Arek mangkat sholat nempuan heula dunya, ret ka ditu, ret ka dieu, ret ka ditu, ret ka dieu, atuh begitu sholat teh nu kabayang teh nu bieu ditempoan, aduh itu pala kacang kening hujan jadi moalnya sabat sholat teh gitu. Rek kumaha ngarasakeun hakul yakinna juhud. Rek kumaha ngarasakeun nikmatna juhud lamun perjalananna geus ditempuh ku urang. Yeuh urang belajar. Ulah kahalangan ku mobil, pek mesin boga mobil boro-boro iji, mesin 8 geus silakan, tapi tau kahalangan Allah ku mobil, keur waktuna salat, keur waktuna ibadah, keur waktuna ada panggilan ti Allah. Berangkat menuju panggilan Allah lah sok kahalangan. Imah ukur boga sendal capit sasiki, pengajian hikaman kaganggu. Hayu Kang mangkat, lah mu kamari geuleungit sendal. Ya Allah, eta hubung dunya, tapi jamin gaduh semangat mah. Kang, bilih enjing bade hikaman, hayu kana mobil abdi. Abdi ngahaja nyanak mobil. Ah, alim bilih kotor. Ah, moal ka bawa pae ieu mobil mah keneh kotor makanya di kumah. Kitu do anu semangat mah Pa Heli. Hayu. Tah, jika jeung teuing sendal capit tapi kahalangan kana ngaji, hubung dunya ka jeung mobil berkorban untuk ngaji, itu orang hebat syukur ngaranana eta. Teu kahalangan. Mangkat ngaji muatan pinuh semangat bunga katinggalina kajian meteng oke kemalayar semangat doanya kepuasan. Alhamdulillah Gusti, abi geus tiasa dakwah ngajak jalmi kersa ngaos. Alhamdulillah Gusti, abi tos tiasa menjembatani orang-orang mengenal Gusti anu tanya teu wawuh jeung Allah, jadi wawuh jeung Allah gara-gara pangajian hikam dibawa anakku mobil urang. Itu perjalanan yang luar biasa. Itulah zuhud, ada kenikmatan tersendiri bagi orang yang sudah merasakannya. Itu namanya hakul yakin. Itu dicoba mah ngarak mah nyok mah pernah ngasaan. Musing ibu gaduh resep, ini resep nasi goreng yang paling lezat. Wah, apa resepna? Pengalaman praktik moal ngarasakeun nikmatna eta hasil resep mah. Ibu gaduh
resep ngadamel bolu nu sae. Gaduh, nang ngadownload tina Google. Ibu gaduh cara ngadamel misalnya bolu ngadamel nasi goreng nu spesial. Gaduh, sami mana ngadownload tina Google. Aduh, meuli lezat. Nyobian teh acan, teu acan. Ah, kakarek ilmu yakin eta mah. Kakarek ilmu yakin. Atau udah cerita biayana ageng, itu pengorbanan untuk mencapai hakul yakin. Kita perlu ainal yakin, dan ainal yakinnya ditempuh dengan cara beli bahan-bahannya, dicoba praktek. Cena mahal itu iya, namanya juga pengorbanan. Tak bapaknya mau bisa merasakan sampai kepada satu titik, baik itu titik makom jukud, makom tawakal, makom waro, makom ikhlas, anda tidak melakukan perjalanan. Makanya ke jamaah hikam ulah hayo ngumpul-ngumpul resep, ulah jumaah ngumpulkan resep, hayo hayo praktek kumaha tempuh resep itu, dan anda akan merasakan nikmatnya apa yang sudah kita rasakan. Tak eta istimewana hikam deh. Lek jaminu memponis ke sembuh ngaji hikam nih sama kitab kolot, wah apa bodoh karep itu nges memponis diri itu apa mengutuk diri merasakan lezatnya naon pasakan itu yang anugerah di Allah dipaparin kitab hikam deh, luar biasa. Mangalah rauskan ke bapak ibu dekat tinggal sih mukulingnya. Banyak perubahan di antara jamaah hasil daripada kajian hikam. Sana simkuring nu ngarobah bapak ibu sanes, Allah nu ngarobah barokah tina bapak ibu kajian hikam. Nu tadina koret jadi bageur. Nu tadina tara ka masjid jadi getol. Nu tadina teu semangat jadi semangat. Tok tingali ku barokah kajian hikam. Sabaraha masjid ayeuna keur ngaparangun bari rarapi. Tuh, itu ada semangat baru. Panitia masjid Baitul Maghfirah Ciawi Tali itu kan jemaah hikam sadaya itu. Semangatnya luar biasa. Kajian di teror ge, semangat. Mau diteror aku aki-aki mah. Cemen mah udah gitu. Kejadi huntu itu tegandengan. Teruskan pana ulah murangkan. Teruskan nunggis merasakan lezat maus Quran na waktu starhim, tidak akan bisa dihalangi oleh siapapun. Kade soal enak ke enak, soal alus ke alus, etama anugerah di Allah. Lu soal butut mau bisa dialus-alus dak itu pamerena, tapi kenikmatan kelezatan di saat membaca Quran itu gak bisa dipaksakan dan gak bisa dihentikan. Tok jamin nutus enak baca Quran, nutus nikmat baca Quran, nutus merasakan lezatnya baca Quran di waktu keheningan malam. Wah, alahbatan budak gerbogohan gitu. Bek budak kamu ke kapeng peongan ku, abogohna dicaram-caram ge. Wih, mereka doang, maling-maling we ka indungna. Dicaram-caram ge, make motor. Ih, maling, nah sababnya tos karasa enakna bogohan. Begitulah orang yang sudah merasakan lezatnya baca Quran, jangan dilarang. Jangankan untuk sekedar ancam mengancam, nepi ka nyata jadi tewak atau dikerem, mua kahalangan di penjara pun akan tetap membaca Quran. Jaga sekarasa lezatnya baca Quran. Di Pananjung, Pananjung itu Pananjung Banjar. Aya kan Kang Hajengan Adang di Bandar Dawah pangeten. Mukim di ditu di Pananjung. Ayeuna desa teh dibekarkeun Sinar Tanjung kapungkur ba ku Jangsari. Abdi kantos ngaos ka ditu. Nuju ngaose nuju bercerita di bumi na Kang Hajengan Adang teh. Duh cenah tadi mah kareureuwasan bari aneh cenah. Aya naon Kang Hajengan? Pan aya makam nutos teu dianggo.
kirang langkung eta pemakaman 40 tahun mah panginten catos di anggo bade didamel jalan di bulldozer makamna dipindah-pindahkeun nu aya kene tapi da atos wah tos jiga pelemburan atos daya tapak-tapak dibongkar ku bulldozer. Oi begitu ngabongkar hiji makam gorehel teh saur Kang Adang makam eta eusina weuteuh moehna weuteuh da si operator bulldozerna ge ngajleng cenah ruas panginten ningali porong digorehel teh mayit weuteuh kene. Eta nu anehna saur anjeunna aya akar samboja anu tembus kana jero ketem cerak-cerakeun cai kana lambena eta jalmi si eta jelajah weuteuh we sapertos anu tas abdas teh saur abdi teh eta teh makam sabaraha taun duh kada abdi ge teu kenal cenah ngan aya nu tos suami tos sepuh ieu teh mun teu salah ngaranna si anu maotna geus aya meureun cenah ari 40 taun mah berarti geus ngan ieu jelema kabiasaanna naon maca Quran di masjid samemeh subuh timimiti tabuh tilu nepi ka subuh saumur ieu jelema hirup teu kagantian ku batur tukang tadarus tukang tarhim ngahudangkeun anu rek sarolat eta geus langganan jelema eta maos Quran we cenah eta ya Allah tuh jalma nu geus merasakan indahna maca Quran merasakan lezatna maca Quran geus aya di hiji makom hakikatul hakikat dina nikmatna baca Quran geus tepikeun hakul yakin eta teu bisa dihalangan ku tunduh teu bisa dihalangan ku rindu we kana maca Quran rek dipoyok arek dicarekan rek dicaram teureun maca Quran batur aya nu merasa terganggu anu merasa atoh kageungkeun Allah janji pikeun jalma nu ngarumat Quran nu ngajaga Quran jasadna dijaga ku Allah teu buruk pak jasadna 40 taun dikubur eta cai tina akar kemboja tembus kana ketep nyak celakan kana lambena bili teu percanten sok tepangan ka Sinar Tanjung namina ajengan Adang rakana Kang Ajengan Enang di ditu mangga we bisi penasaran ka abdi percaya mah biak-biak ongkos lah tinggal dengekeun heeh iya sok aya nu Allah kitu dah di saha sumberna teh hari injung susu poguh ieu alamatna memeh Gunung Gembok belok ka kanan lamun jalan itu mah nah Pak Kosim tah jeung Pak Kosim mah ngajuna ge Pak Kosim dina L7 bareng warisan ti Bapak Bauk anu kedua adillatin alal mukminin lemah lembut ka jalma nu mukmin bageur ka jalma nu mukmin henteu berani mengkapirkan orang-orang mukmin. Komo nepi ka membunuh orang mukmin demi uang, ngalaporkeun orang mukmin pedah beda pendapat, ngalaporkeun orang mukmin sesama mukmin pedah beda jungjungan di dunyana. Sekalipun guru sendiri dilaporkan pedah ngahina jungjunganna. Wah, jeung mukmin teh ngamusuh. Itu bukan ciri kaum yang akan dikirim untuk menolong agama Allah. Aizzatin ala kafirin, tegas dengan orang-orang kafir, bukan malah sebaliknya. Ari jeung kafir meuni bergandengan, berjampara tangan, siling longok. Ari jeung mukmin bermusuhan. Itu bukan kaum yang dipilih oleh Allah. Yujahiduna fi sabilillah, mereka akan jihad di jalan Allah. Mereka berjihad hanya untuk Allah. Mereka berjuang tidak ingin diangkat jadi apapun. Mereka mengibarkan bendera tidak untuk mencapai jabatan apapun. Lillah, mereka hanya ingin ridho Allah. Kajeun teu geus beunang mah. Batur jenengna, batur nu jadina, batur anu migawena, urang mah cukup we berjuang. Geus merasa bahagia.
wala yakhafuna laumata laimin, teu sieun dipoyok, teu sieun dihina, disebut radikal, disebut teu, mereka akan istiqomah. Dalika fadlullahi yu'tihi mayyasha, dan itu adalah karunia Allah yang Allah turunkan kepada orang yang dikehendaki. Yang jadi pertanyaan Bapak Ibu, tingali eta bahasa fi'il mudore, mayyartadda mudore, ya'ti biqaumin mudore, terus kali itu na yujahiduna mudore. Aib mudore teh maedahkeun karena istiqrar wa istimrar, karena berulang. Kalau dulu zaman Nabi banyak orang murtad, maka sampai kapanpun akan terus bermunculan orang-orang murtad. Tapi ketika ada orang murtad, Allah kirim lagi kaum yang kuat imannya. Maka sampai kapanpun ketika ada orang murtad, maka akan datang penggantinya yang lebih kuat. Ketika banyak orang murtad, akan datang lagi penggantinya yang lebih kuat. Maka al-ayyamu nudawiruha bainan nas. Mungkin Yahudi sekarang sedang berkuasa setelah runtuhnya dinasti Umayyah, dinasti Utsmaniyah. Sekarang Yahudi berkuasa, hampir seluruh dunia bisa dikuasai ku Yahudi, baik ekonomi, politik, sosial dan budaya. Tapi harus yakin al-ayyam nudawiruha bainan nas, bumi akan terus berputar selama belum kiamah. Maka ini saatnya episode di mana Islam akan menguasai dunia. Kita enggak bicara tentang Indonesia, tapi kita bicara dunia. Dunia akan dikuasai Islam. Islam akan menjadi penguasa dunia. Silakan, sekarang banyak orang yang berbondong-bondong murtad hanya demi jabatan, rela memusuhi sesama muslim hanya demi jabatan. Siap, kata Allah, fasaufa yatillahu biqaumin. Ia akan terus istimrar. Maka ketika mereka berbondong-bondong lari, maka Allah akan mengirim kaum, akan mengirim sekelompok manusia. Dan manusia itu siapa? Mereka yang ciri-cirinya dicintai Allah dan mencintai Allah, lemah lembut terhadap sesama mukmin dan keras terhadap orang-orang kafir, dan siap jihad di jalan Allah, tidak takut dicaci maki dan dicela oleh siapapun. Maaf, ketika melihat tarikh, melihat sejarah perjalanan kebangkitan Islam di episode ayeuna teh, kebangkitan itu terakhir mungkin, episode itu terakhir. Dalam arti ketika kita mencapai puncak kejayaan muslim dunia, maka tinggal menunggu yang namanya sa'ah. Jadi lamun Bapak Ibu ayeuna teu ikut berperan, ikut mengibarkan, ikut memperjuangkan, berarti orang ketinggalan kereta. Tinggal ambil posisi. Apakah Bapak Ibu rek siap jadi biqaumin nuku Allah dikirim untuk mengibarkan bendera Allah di dunia ya? Lamun temilu berperan ayeuna, berarti Bapak Ibu tidak ikut andil dalam kebangkitan Islam di episode terakhir. Sacara hikam teh geuning kieu, kapan perjalanan menuju hakul yakin ieu teh? Perjalanan menuju hakul yakin, moal karasa hakul yakinna Islam rahmatan lil alamin mun teu ditempuh. Ini perlu ditempuh. Tinggal pertanyaan cimkuring, apakah ada kaum yang dikirim oleh Allah untuk membantu kebangkitan Islam di dunia ini? Apakah ibu bapak nuk dikirim ku Allah? Walau alam, tergantung hati bapak anak. Ek ambil bagian atau tidak, silakan. Kalau anda tidak sanggup jadi gunung yang besar, jadilah segenggam pasir yang ikut berhambur ketika Islam berjuang. Mulai jadi gunung nu badag teu, jadi pelukusik salengan teu milu ngawur-ngawur acan. Cicing we. Berarti ketinggalan kereta. Ketika Islam menjadi penguasa dunia, satu saat akan terjadi pak, dan janji Allah, fasaufa ya'tillahu biqaumin. Kantun ge siapkeun, kumaha cenah orang berperana, ulah ngemut-ngemut, kudu angkat bedil. Nah eta pikiran anu keungan mah sanes, dari syariat Islam teh seueur. Bapak nunggu sekolot, dini-nini, aki-aki,
istika dua kamar sok doakeun aya sepuh di dia sok doakeun sahal doakeunana doakeun umat Islam doakeun minimal para kiai sok doakeun ya Allah titip panjenengan eta bapak ieu pun teh ieu nanya oh sok ngadoakeun mah hapekeun abdi ka Gusti Allah tara tohnya tara licik ibu mah abdi mah saban waktu tah ngadoakeun bapak ibu dipihapekeun ka Allah teh ka kuping ieu lieun ya Allah titip jamaah Gusti titip jamaah eta balas deuh tanggung jawab abdi nanya ibu bapak oh sok ngemihapekeun abdi ka Gusti Allah ngakus ya tuh tara tuh mending jadi tanyaan mengedek ya butuh wajangan tapi tanyaan atau ngadu'akan pangdo'akan minimal sok kaki-aki ya Allah Gusti abdi teh tiasa mengenal Allah tengah langkungan lisan kiai titip kiai Gusti panjangkan yuswana jaga keluargana aduh etan desa gitu ke bagaikan pasir yang ikut menghamur dalam perhelatan perjuangan Islam itu ku ngadu aki itu kayak kasup hebat yang aki-aki mah iya mengadu api rizkon kasiro deh karena hakanan deh ngadu aku itu rizkon kasiro aduh beda seri dari rumah saya teman coba ambil bagian apa yang kita mampu abis macam mampu nah ngumumkan tarhim sok tarhim asyo dicacat wa wala ya khabuna lauma talaimin ulah sok mikiran nu moyok bedag we yang penting waktuna jam 12 tarhimnya heuh jam 3 tarhim mah nyawa aja waktos jam 12 mah ulah carekan batur abi mah teu sanggem cenah kiai ari kudu ngadua mah teu bisa. Nah maka itu bisa atau kusuna udah Allah mau apaikan iya oh benangnya kedua kusuna sok ya aki-aki sok milu ngaji ah cenerek ngaduakan ajengan ya Allah miapai Gusti ajengan panjangkan umurna jaga tidak segala rupa mara bahaya eta luar biasa energi tenaganya luar biasa ngan abdi ke yakin meren abdi nebikan bisa kia te doa sararaya abdi yakin lah mohon bu mohon pak ladang didoakeun meureun abdi bisa kieu. Teu tengangkeun ladang abdi, ladang doa ti bapak ibu sadaya. Abdi mah cenah teu sanggup sok bapak ieu. Berperan dalam ambil bagian dalam kebangkitan Islam. Ulah cari cing wae. Mampu ku duit bangun pesantren. Bangun masjid. Jeung niatna ulah hayang wae barokah, barokah kana Allah nu ngatur. Imarajun sedekah ka yatim piatu hayang babari rezeki. Lain ulah ek irahan Tuhan Allah atuh eta kembali jang urang deui komo ai salah kaprah mah cenah zakat dibikeun ka budak yatim kan lain bagian budak yatim mah nerima zakat teh lain santunan deuh oh, mustahik zakat yatim mustahik zakat mah fakir miskin gorim amil abdi mukatabun aya kene mah sabilillah ibnu sabil teh aya yatim urang sok salah kaprah da eta zakat hayang beureunan bisi doraka teu zakat tapi hayangna ke yatim nya lamun yatimna eueuh nanggung jawab fakir miskin kan yatim aya indungna kene atawa aya bapana kene sabeulah-sabeulah ulah salah kaprah ka kalah teu jadi abdi teh sanggem cenah kudu kitu mah ngan sanggemna abdi hek ngagorowok we sok atuh bapak ya di masjid-masjid teh ulah ngandalkeun santri wae ulah ngandalkeun saurang dibagi tugas di DKM-DKMT Mang Oboy abdi mah cenah rek ngahudang ke ek ngumumkeun waktuna lohor sok Mang Oboy ambil lohor teh langsung setiap lohor di masjid eta Mang Oboy jam 11:30 teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waktos parantos 11:30. Nu di sawah, nu di kebon, nu di pasar geura siap-siap kanggo salat zuhur. Nu siap waktos 11:30. Sing istiqomah Mang Oboy. Eta keur menempuh perjalanan aina yakin, sangkan Mang Oboy merasakan hakul yakin. Asar mah diganti cenah lah ambil bagian sok asar. Ganti deui jelemana. Abi mah ceuk ibu-ibu teu sanggup aye kudu gorowokan mah ulah barina ge oe mah.
kos oh de wira laki cokot ambil bagian naon sasapu sok sasapu da deket jeung masjid sanes sasapu di masjid tiap rek Jumaah Kamis sasapu ambil bagian dalam kebangkitan Islam sing bisa sing nepi kaya kahayang menduduki satu makom di sisi Allah sing boga posisi urang teh ulah teu boga posisi makom juhud tenepi makom tawakal tenepi makom ikhlas tenepi makom waro tenepi atuh rek ngaleukeun naon ai ka surga hayang ai ka surga mending geus pesen wae di ayeuna ayeuna ge mending geus pesen ka surga ai jang meuli na teu boga ini enggak sulah mikiran ting pesenan ke surga cari satu posisi di sisi Allah apakah jadi orang mukhlis apakah jadi orang apa yang nuku Allah disenangi ambil satu posisi kamu lamun kabeh mah ya juhud ya waro ya ikhlas ya mujahid wah eta mah geus bidadari surga sudah menanti merindukan iraha cenah mang oboy paehna bidadari merindukan kenapa? Karena jihadna aya ikhlasna aya tawakalna aya komplit dan moal merasakan indahna apa yang kita barusan sebut mun teu aya perjalanan proses untuk mencapai itu aina yakin harus kita tempuh agar bisa merasakan hakul yakin oh hakul yakin sok Kang Haji Mabtul kerenyian masjid kemarin mah hoream tapi geus merasakan nikmatna jadi masjid Masya Allah beki semangat donasina tuh kemarin mah era berakali mah kalau disuruh era ui akang mah era ui Kang perjalanan orang menuju Allah itu banyak cara yang penting kita ikhlas bro lah cuman mangkat kan udah menang 20 ribu Allah lu gak jadi kena ke kena soal duit Alhamdulillah pan masjid agak sekrapi dihias tuh. Itu barokah jamaah hikam luar biasa semangat tinggi Kang Haji Mabtu saya harus didongkrak terus ke hikam selesai dan mudah-mudahan sing barokah manfaat nah, jadi ilmu yakin ulah berbentuk resep ainal yakin mencoba resep hakul yakin merasakan lezatnya resep ilmu yakin Allah itu akbar aina yakin coba buktikan akbar lah Allah tong eleh kudu sejen ulah eleh ku dunia ulah eleh ku tahta akbarnya Allah halus segala-galanya baru anda akan hakul yakin merasakan betapa nikmatnya dalam keagungan Allah ibadah kudu ikhlas ilmu yakin coba tempuh aina yakin tempuh keikhlasan itu dengan cara berlatih riadoh barang bere yuk nah tete ayah asuk amin cek batur bager ah kehelah gusti malwaka ya ayah kene ayang di alam ya mal gusti malwaka gus legit mah te gusti te toh yang di alam te wios abi masih gue nunggu alam kekajen sugan we Allah masih an ganti nunggu ah kehelah gusti yuk tarik deh di macer dunia kene ya tarik deh teker berlatih ingin mencapai apa yang dikatakan mukhlis kudu ada aya proses atau segala lagi aya proses lah kagok da cenahin mah sayeuna geus liwat deuk we teundeun lempang hate kajen teu dipuji ge kajen teu digentosan ku Gusti ge abi mah karena Gusti da moal suraya ieu Allah mah mana-mana geus mere urang ikhlas mah digantian ieu mesti teu diingetan ge kade Gusti tah abi teh mere 5000 Gusti gentosan we buku rega 5000 Gusti abis pilih 5000 tak mulai purum tak ya Allah gentosan Gusti gentosan abis namanya 5000 tak ya Allah muncul Gusti hee ayo nyaho kadole kan untungnya Gusti mati ke kuping kura. Ya aku cerewet di pisah nungeran kosim cina pilih 5000 gimana ke bebe Jawa diajar ikhlas tempuh perjalanan untuk mencapai hakul yakin jadi ulah ngalamun hese ngaji hikam itu udah hese itu macana aja gak bisa gitu iya ngamalkannya orang belajar dan tercoba memakak rasa jangkung sote gunung salamet ditempuh ditaikan maangerah anak pentuur oh
hesesote makrifat, hesesote mencapai tingkat kemuliaan. Ari urang teu daek ikhtiar dari nempuh bisa. Wai mah ai kaanehan buhayang, ai menempuh namung atuh kan dimanfaatkeun ku sihir, jin daratang. Ayeuna usum nu mosting kawedukan, cenah rek jihad di jalan Allah, hayang sahid iskariman awut sahidan, ai pipaeheun dihalangan atuh mah tulus. Kade ulah kabita jamaah hikam. Abdi teu ngijinan lamun aya jamaah hikam mek yang hareupan situasi gawat tuluy dialajar ilmu waduk. Tuluy diposting ami kade keturak teh ngam atuh eta mah tulus sahid oge. Ikhlas tempuh jalan menuju Allah. Ya, dina kisah Nabi Sulaiman, nuju Nabi Sulaiman dapat kabar ti manuk Hudhud bahwa di Saba aya Ratu Bilqis. Tuh matak taman diaranan Ratu Bilqis, taman di hareupeun masjid teh. Taman Ratu Bilqis paragi selfie na ibu-ibu jamaah. Mangga gratis mangga promosikan. Saur Hudhud teh, ya Rasul, di Saba aya kerajaan subur dipimpin ku hiji istri ngan nyemahna kana panon poe. Bener nya Gusti. Aturan surat sina iman ka Allah. Akhirnya sampailah kepada perjalanan bahwa Ratu Bilqis akan berkunjung ke Nabi Sulaiman. Saur Nabi Sulaiman, saha nu sanggup mindahkeun karaton Bilqis? Cek Ifrit. Lu kumanya ngobrolna Ifrit gitu bayangan pan Ifrit jin. Mori nangkop hoge umurna jeung si eta dengan jin Mustafa. Mori kieu saya akan memindahkan kerajaan Ratu Bilqis dari Saba ke Palestina dalam waktu satu hari. Waduh, lila teuing cek Nabi Sulaiman. Aya nu sanggup leuwih cepat? Aya patih Nabi Sulaiman. Ngaranna Asab bin Barkhoya. Geus ku abdi nyobian ya Allah. Pamikawidian mah mangga ku abdi insyaallah. Anjeun sanggup sakumaha cepat? Sata acan Gusti ngaleretkeun soca insyaallah tos rugi. Nyawe begitu Nabi Sulaiman ngaleret ka belah kencat di katu brete keraton Sulaiman keraton Bilqis geus aya di dinya. Jauh ai Saba ka Palestina tebi ai minahkeun eta pagawean gampang pagawean hese ka risok bayangkeun ulah-ulah minahkeun karaton paminahkeun kaleng bapak-bapak sobaan urang di dieu kaleng pinakeun Asop bin Barhoya teh di Palestina teu ka mana-mana tapi bisa mindahkeun asa mintana ka Allah. Ai Asop bin Barhoya manusia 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 Asop bin Barhoya teh sanes sasaha manusia sami jeung urang sami. Oh berarti lamun kitu mah meureun potensi eta teh ku Allah bakal dibikeun ka sasaha ge geus Mang Ijo ge dibikeun Mang Ijo. Asa Mang Ijo kudu melalui proses nah kumaha perjalanan ibadah Asop bin Barkhoya. Urang mah taranaen po perjalananna apana teh hebatna. Saktinya. Tuluy beta tapa. Minta tulung ka jin. Jadi jin minahkeunana. Geus ditolak ku Nabi Sulaiman mah. Satu Asop bin Barkhoya berdoa ke Allah, kedekatan dia dengan Allah. Hasil perjalanan tidak ilmu yakin aina yakin sampai ke hakul yakin mampu ku Allah dibuktikan bahwa permohonan seorang Asop bin Barkhoya luar biasa. Asop teh manusia berarti orang bisa asal prosesna tempuh jadi potensi. Ya urang mah mana teuing abdi mah da urang mah kabur pesimis manten. Mana teuing jami modal abdi mah kila mokot ku dosa. Cenah abdi mah di mana? Jalmi geus memponis diri ulah ngarep-ngarep berkah, ulah ngarep-ngarep maju. Ulah goreng sangka hay ka Allah. Ulah memponis diri ulah nyapa awak. Arek mimiti dagang, ting payu ting moal ulah kitu. Arek ngimitian gawe kakatalima anu ka moal. Ye, kudu optimis, kudu husnudon ka Allah. Itu modal utama. Teu
cukup ku duit, teu cukup ku ilmu, tapi samemeh duit jeung ilmu, orang kudu berbaik sangka ka Allah. Eta harapan orang. Da mesti ka anak ge kudu gede harapan. Sakumaha ceuk urang beulet na budak, tetep kudu aya harapan. Sakumaha bangor na budak, tetep kudu aya harapan. Sakumaha kumaha cacat na budak, tetep kudu gede harapan. Teu sampurna manusia, tetep kudu punya harapan. Ulah goreng sangka ka Allah. Teu ayeuna sugan isuk, teu isuk sugan iaga. Ulah sok wae kawa mampolis diri. Ah, jang mane mah geus moal jadi jelema mah urang sia mah. Hirup teh pimalaratkeun sia mah. Wah, mangutuk diri ka anak. Ulah kitu. Ayo kita proses perjalanan. Maka bapak ulah mampolis diri. Asupin barhoya manusia, manusia. Ayo. Tempuh jalan. Punten doa nu dibagikeun nembe sanes isim sanes terapkeunan tapi baca da lain tulisan punten ya nu sok jadi punten aya cerita ieu mendingan sapertos Umar bin Khattab kisah ngalungkeun surat ka Sungai Nil. Sungai Nil bijil cai lain sieuneun ku tulisan tapi sieun ku nulisna nulisna saha nuju ka bungkur abdi bercerita tangkal kai ageung ditebang ku santri huda teruntuh-runtuh dikirimin surat ku ajengan tempelkeun dina dahan kai tuluy runtuh lain sieun ku tulisan tapi sieun ku nulisna kudu nulis lapor ka Allah ta eta laporanana lain ieu mah ngabaga bigi doa menang fotokopi tuluy kurang didama-dama fotokopi da lain tulisanana na Quran ge loba. Nah Quran ge loba. Marukankeun jin teu bisa maca Quran kitu. Marukankeun setan teu bisa maca Quran kitu bisa. Ngisieunan jin ku tulisan. Nunulisna orang maripat, nunulisna deket ka Allah, nunulisna orang yang langsung lapor ka Allah. Eta nu dipikasieunna mah da jin jeung setan sieuneuna dilaporkeun ka Allah. Jin lamun nunulisna jelema jauh jeung Allah mah aya gunana ceuk asarna mah kitu. Qasim orang dekat dengan Allah tulisanan lah tuh sing urangnya gitu kan lain sieun ku surat nganuna tanganana Jokowi presiden itu aduh tulisan mah biasa saja tapi instruksi dah tanda tanganana ya saya orang dekat di Jokowi dong ding kaeta cak setan ge nyingkahna teh lain ku tulisanana tapi kudu nulisna aduh jeuk setan aing teu sanggup imana kan nulisna ka Qasim Al-Haddadi cerita Qasim teh orang ma'rifat dekat dengan Allah dekat dengan penguasa oh nu sieunna kudu nulisna tak ulah sok kagila-gila ku tulisan mau dibaca teu di wirid teu di dompet nulisna sia eta meunang fotokopi ah cepet setan teu sieun aing ku fotokopi mah ini sih notifikasi itu penulis nah nak lah mau nanya punten-punten ya bisa numere hijib numere amalan numere doa itu yang berpengaruh itu si penulisnya lamun tulisan asli bari nulis orang marifat orang dekat dengan Allah itu yang ditakuti lain tulisannya nah. Jadi siunan ku Allah masih siunan setan teh dilaporkan tah Bapak Ibu eta doa nu ku abdi dibagikeun teh amalkeun eta teh amalan sarasawiosna amalan Syekh Abdul Qadir sanes ditempelna na panto kun we sina nungguan laleur ieu dalam rangka proses menuju Allah geuning batur ge bisa manya urang teu bisa ning batur ge sukses manya urang teu sukses. Kaartos ieu teh. Jang nu mari nundutan pasti rada lieur ye ngaji teh. Simpulna mah tilu we lah. Ainul yakin, apa ilmul yakin, ainul yakin, haqqul yakin. Jadi urang teh ulah sampai bicara masalah tawakal teu ngalaman ngasaan tawakal. Ulah bicara masalah zuhud bari teu ngalaman ngasaan zuhud. Sok ilmu juhud
ilmul yakin. Ainal yakin proses untuk mencapai juhud kita tempuh. Akhirnya kita sampai ke hakul yakin. Oke, gering juhud deh. Insyaallah. Mudah-mudahan Bapak Ibu sing nyampe karena makom anu mulia di sisi Allah. Syukur upami makom sadayana, cerita dugi kasadayana, minimal satu makom mulia kita capai. Untuk mencapai itu tidak cukup dengan pengetahuan, tapi harus ada pengamalan, ada proses pencapaian. Yuk orang belajar sasarangan. Allahul kafi, rabbunal kafi, qasadal kafi, kafanal kafi, wa ni'mal kafi. Alhamdulillah. Tinggali Bapak Ibu etanana. Aya kabagian teh Bu? Allahul kafi, rabbunal kafi, qasadnal kafi, wajadnal kafi, likulil kafi, kafanal kafi, wanimal kafi, alhamdulillah. Sok anu donasi etan kenceleng cari cingwai salah gitu Pak. Allahul kafi, rabbunal kafi, qasadnal kafi, wajadnal kafi, likulil kafi, kafanal kafi, wanimal kafi, alhamdulillah. Ul kafi, rabbunal kafi, qasadnal kafi, wajadnal kafi, likulil kafi, kafanal kafi, wanimal kafi, alhamdulillah. Allahul kafi, rabbunal kafi, qasadnal kafi, wajadnal kafi, likulil kafi, kafanal kafi, wanimal kafi, alhamdulillah. Allahul kafi, rabbunal kafi, qasadnal kafi, wajadnal kafi, likulil kafi, kafanal kafi, wanimal kafi, alhamdulillah. Anu tacan kabagian nyuhunkeun ka santri. Nu can tiasa diaos dibuka. Ya Allah, abdi sadaya sumping ka dampal Gusti. Jantankeun abdi jalmi anu mulia di payudan Gusti. Ya Allah, pasihan abdi kamampuhan. Pikeun ngajalankeun sadaya proses syariat Gusti. Ya Allah, jantankeun abdi tina saparina jalmi nu dipilih ku Gusti kanggo nyalikan tempat anu diposisikeun ku Gusti. Ya Allah, jantankeun abdi sadaya sareng sadaya jamaah saparina jalmi nu dipilih ku Gusti pikeun kenging martabat mulia di payuneun Gusti. Sanaos rumaos abdi sadaya jalmi lamokot ku dosa, tapi Gusti abdi yakin Gusti lautan hampura. Pilih abdi sadaya ya Allah, jantankeun abdi sadaya salasawios pilihan Gusti kanggo ditempatkeun di tempat nu ku Gusti dimulyakeun. Jantankeun abdi sadaya salah satu orang anu bakal janten jalmi anu ngibarkeun panji kalimah Allah di muka bumi ya Allah. Ya Allah, kasihan abdi sadaya kasobaran mayunan supi-rupi ujian. Astaghfirullah Rabbal Baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a, wa wafiqni amalan maqbula. Allah biha, ya Allah biha,
ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah mugi Gusti Masihan abdi tiasa istiqomah, ya Allah mugi Gusti Masihan abdi maut husnul khatimah. Allahumma salli wa sallim wa barik, amin. Alhamdulillah ya rabbil alamin, hamda syakirin wa hamda naimin wa hamda yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alna minal muqarrabin, Allahumma ij'alna minal ma'arifin, Allahumma ij'alna minaz zahidin, Allahumma ij'alna minal mutawakkilin, Allahumma ij'alna minasy syahidin, Allahumma ij'alna minal mujahidin, Allahumma ij'alna min ibadikas salihin. Ya Allah, Allahumma ij'alna min ibadikas salihin, Allahumma ij'alna minal mutawakkilin, Allahumma ij'alna minasy syahidin, Allahumma ij'alna minal mukhlishin, Allahumma ij'alna minal muqarrabin. Allahumma ilaika qasadna wa bibabika waqafna wa bijanibika iltaja'na wa iyyaka sa'alna wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi tawassalna wa bi anbiyaika wa rusulika wa auliyaika tashafa'na. Faqdilahuma hajatina, faqdilahuma hajatina, faqdilahuma hajatina, wa nafis kurubana, wa nafis kurubana, wa nafis kurubana. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya dal karamati zahirati mubarakan wa ya dal ni'mati sabiqati mubarijan, ilahi atina mulkan milkan aziman ya dal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu